man ta'allama baban minal ilmi ya'malu bihi aw lam ya'mal bih kana afdhala min ayyusalliya al-farqaatin tatawuan. Sing sajal macana anu ngaji anu naon cenah ngaji sakumaha ngajina baban satu bab saja satu bab masa alitnya hadir hungkul ngaregepkeun hungkul eta si ece calik hungkul dina ieu patempatan rek diamalkeun eta marek henteu kana mangka aya afdhala eta leuwih utama tinimbang salat 1000 rakaat. Ayeuna si ece sok sanajan salat 1000 rakaat gederan ari teu apal kana ilmu nama salat lagi bakal sia-sia leres Pak kan nyeri-nyeri sirah ibu. Ayeuna ibu puasa teu apal kana ilmu na maka kur haus jeung dahaga hungkul leres Bu. Ayeuna si ece indit hajian indit umrohan teu apal kana ilmu na maka kur kaolok-olok duit jeung waktu semata. Matakan beramal tanpa ilmu mardudatun latuk balu moal ditampi ku Gusti. Ibu sok molotot ka salaki atuna osok namanya peureum ka salaki gitu moal kaciri atuh gitu. Ibu sok aya nu nyentak ka salaki bapak-bapak sok disarentak tara osok paingan atuh baragamnya. Naon cenah bodosana Gusti nu agung teu aneh Bu, zaman kiwari perilaku seorang istri kepada suami teh kumaha du? Salaki boga duit jeung salaki eueuh duit beda henteu? Beda. Tong boroning perilaku ceu ningali beungeut salaki ge beda. Ari salaki keur loba duit kumaha kacirina? Kasep cenah padangukeun. Ditingali ti kajauhan Gusti ari eta salaki saha? Ari pek salaki batur anu hurung mah ece. Ditetep ku ece Gusti, kamu kok begitu? Bebaskeun, ulah dikakampit dina ti kor bisa jadi setruk deui wae. Memandangmu tak bosan-bosan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah kumaha daramang sadayana kumaha ngawaler salamna ikhlas ridho teka paksa rela saladar si anu teu elingnya udah ngadoa mudah-mudahan anu ikhlas ngawaler salam tina manahna mudah-mudahan sing dinasibkeun tiasa ziarah ka Makkah sareng Madinah amin. Ibu hayong ka markah teu tos daftar aja baroga duitna atuh saharek nu mawahnya tapi ulah leutik hatenya. Mudah-mudahan urang sadayana nu hadir dina ieu patempatan sadayana sing dinasibkeun tiasa ziarah ka Makkah sareng Madinah amin. Kari-kari mun balikna ka Bareuli Sawah amin. Kajian imah nu megah kabeli mobil nu mewah rizkina sing tambah-tambah milikna sing tambah-tambah pamajikan si bapak oge sing solehah itu nini tukang calangap tam tu jadi embahna tenang Bu pelebannya masing kuring kita satuju. Alhamdulillah alhamdulillahilladzi ja'ala hadhihi al-lailah lailata sururah wal fararah wa ja'ala hadhihi al-jam'iyyah jam'iyatan muhassalatan biha syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa sahibus syafa'ah salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayat sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Pangpayunan kusim kuring dipi hormat pengatur waktos penata acara kersana MC palih mana MC teh ieu anu pamudah-mudahan ku Allah dimuliakeun amin. Oge teristimewa
segenap panitia penyelenggara acara ta'dim wa takrim Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu mana dina wengi ayeuna parantos ngayakeun hiji riungan, parantos ngayakeun hiji acara dalam rangka ta'dim wa takrim Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu diketuai ku kersana Bapak Haji Bapak Haji. Urang doakeun ku sadayana mudah-mudahan perjuangan para panitia sadayana ku Allah sing digentos ku berlipat-lipat ganda, amin ya Allah ya Rabbal. Margi naon cenah keur ngayakeun acara samodel kieu teh panitia teh ngabutuhkeun pengorbanan, betul? Pengorbanan naon wae? Rupi-rupi. Aya nu ngorbankeun harta bandana, aya nu ngorbankeun tanagana, betul? Aya nu ngorbankeun pikiranana, bahkan aya anu teu mikir-mikir acan. Aya panitia anu teu mikir aya. Gusti beulah mana diukna. Rek disebut teu mikir kumaha, betul Bu? Batur mariweuh. Riweuhna naon neng? Ti mimiti nyiapkeun acar. Bantuan sok sing tari. Ti mimiti nyiapkeun acar, masang ten, nyeun pang, nyawa sonsis, ibu-ibu na mararas, timimiti mencit hai, mencit dom, mencit sap, mencit anu genut rek dipencit dia mah. Apakah itu semua tidak membutuhkan pengorbanan? Ngabutuhkeunnya. Matakan orang doakeun ku sadayana, mudah-mudahan perjuangan para panitia sadayana ku Allah sing digentos ku berlipat-lipat ganda, amin ya Allah ya Rabbal. Oge teh hilap ka para kasepuhan, para alimul ulama, asatid wal ustadzah, wabil khusus ka guru-guru urang sadayana anu kusim kuring dipihurmat kersana Ibu Ustazah Hajah Aah anu parantos hadir ibunya, anu panginten nyuhunkeun widi sim kuring ieu naik ti payun. Alhamdulillah suatu kabingahan sim kuring ayeuna tiasa hadir ka dieu tepang sana guru-guru urang sadayana, oge para kiai, para ajengan, para asatid anu nampak hadir di tempat-tempatan luar biasa tawadhu nanya bunya. Anu mana guru urang sadayana, para kiai, para ajengan ngahargaan pisan ka sim kuring. Para guru, para ajengan, para kiai sim kuring teu dihargaan ku sim kuring. Naha ieu buktina sim kuring diuk di luhur, para guru-guru dihararanda. Leres kitu Bu, hampura dasane salah abdinya, tapi salah paniti. Kusabab sim kuring dina peuting ayeuna mah keur diatur ku panitia. Dalam artian ayeuna teh peuting ayeuna teh sim kuring teh keur dibayar ku panitia. Leres Bu. Matakan urang doakeun ku sadayana, hapunten Bah, hapunten Paknya. Ieu sim kuring awewe di luhur, lalaki di handak. Tapi kenaiknya kali-kali gitu awewe di luhur supaya aya variasi gitu nya. Nawana atuh ece teh. Urang doakeun ku sadayana mudah-mudahan guru urang sadayana ku Allah sing dijantenkeun dinaon disehatkeun rohani sareng jasmanina, amin. Dipasihan sehat badan, amin. Ditambih-tambih barokah ilmuna, amin. Ditambih-tambih barokah amalna, amin. Oge nu jantan putra sinareng putrina sing jantan putra-putri anu sholih tur sholihah anu tiasa neraskeun perjuangan mantena, amin ya Allah ya Rabbal. Oge teh hilap ke aparatur pemerintahna manawi aya tikawit Ibu RT aya atuh. Ibu RT belah mana Ibu RT? Kemana aja? Hah? Kerkiih. Ibu RW aya belah mana? Hah? Belah mananya? Pak RT ayo Pak RT. Palih mana Pak RT? Itu oh eta. Pak RW aya. Oh cenah ngacung meh terenya. Pak Kades aya. Palih mana? Di Lebat. Urang doakan ku sadayana mudah-mudahan pamimpin urang sadayana ka Allah sing dijantankeun pamimpin anu adil, amin. Pamimpin anu amanah, pamimpin anu bijaksana, pamimpin yang senantiasa dicintai ku rakyatna, sehingga Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun desa urang, ngajadikeun kacamatan urang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur soleh anu mimpina soleh anu dipimpi, amin ya Allah ya Rabbal. Oge teh hilap ka ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin hadirat umat Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumaha daramang sadayana anu cangkeul aya, nyeri tuur, nyeri cangkeng, teu boga duit,
loba hutang anu teu mandi ti kamari aya, sagala aya. Anu hareudang aya komo nu biasa tara make tiung mada panas atuh. Sok we ibu balik tina ieu tempat naon anu miti dibuka. Tiung heula ta bungkusan heula. Na tiung atuh da bungkusan mah geus nyaho geus beak ti tadi. Geus ditoongan leres Bu. Ibu balik tina ieu tempat hayang kiih lung eta tiung kana rak piring. Betul? Jol salaki darek masak mie eta tiung dijieun cempal. Saking ku make tiung teh pan hareud, tapi mudah-mudahan panasna urang hareudangna urang di alam dunia sing entong ngalaman panasna di neraka. Amin ya Allah ya Rabbal. Ibu daramang Bu, masih semangat masih? Pertemuan yang ku impikan Oca sok poho ari di Surakan teh kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Tepuk tangan mana? Mani 10 urangnya. Ya Bu, alhamdulillah sim kuring bingah anu amarwata suta sim kuring tiasa dongkap ka ieu tempat. Ibu semangat teh Bu. Aya nu ka dia naik mobil aya, naik motor aya, berjalan kaki aya, dibere duit eta teh ku panitia. Gusti 10.000 aya, 5.000, 2.000. Gusti meuni watir aja. Ari aja kapaksa teh ka dieu. Dipaksa tawa. Bagus ku sababnya karena tolab ilmu mah urang teh ulah kapaksa jeung dipaksa, tapi kudu maksakeun. Ibu maksakeun ka dieu, ikhlas teu, ridho teu. Coba sim kuring bari naros ya ka orang mana ieu teh? Ka orang menceri. Ibu hatur nuhun nya sing ditampi iman Islamna. Atuh da kudu ti ayeuna ngadoanya. Coba ibu-ibu jeung bapak-bapak orang mencari sim kuring bade naros wios. Kira-kira dongkap kana ieu patempatan bade seja tolabul ilmi atanapi tolabul kejo. Allah. Tolabul tadi nama rek tolab ilmu ngan angger ari keresek masuk di bawah ti imah. Aya nu mawa keresek ti imahna aya keraon eta teh euceuk. Lumayan neng, aya jeruk 3 asupkeun, aya papayus genep jujulkeun, gae bawa we nu aya leres Pak. Tapi kade balik ka imah bongkar eta babawa bisi poho hanas digantungkeun dina paku menang saminggu aya papayus buruk di dinya. Tapi insyaallah sim kuring mah husnudzon ka orang-orang dieu menyaboja bahwasana dongkap kana ieu patempatan teh sejak bade tolab ilmu oge apal kana pahalana tolabul ilmi. Naon cenah pahalana tolabul ilmi, fadilahna tolabul ilmi. Urang tingali dina kitab Lubabal Hadis saurna kumaha? Man ta'allama baban minal ilmi ya'malu bihi aw lam ya'mal bih kana afdala min ayyusalliya alfa raka'atin tatawwu'an. Maka sing saha jalma cenah anu ngaji anu naon cenah? Anu naon cenah Pak? Gusti araya bapak-bapak. Menila leulesnya. Bapak semangat teu Pak? Gusti anu palih ditu araya. Gusti ngan molohok ke belah ditu mah nya ciga nu resep ka abdi teh. Araya. Sing sajal mah cenah anu ngaji anu naon cenah? Ngaji sakumaha ngajina? Baban satu bab saja satu bab mah saalitnya hadir hungkul ngaregepkeun hungkul eta si ece calik hungkul dina ieu patempatan rek diamalkeun eta marek henteu. Kana mangka aya afdala eta leuwih utama tinimbang salat 1000 rakaat. Aya di dina pernah salat 1000 rakaat aya? Aya teu? Mun aya eta hulu tinggalkeun di handap. Saking ku berat betul Bu. Tapi ayeuna ece hadir hungkul ngaregepkeun hungkul dina ieu patempatan rek diamalkeun eta marek henteu. Kana mangka aya afdala eta leuwih utama tinimbang salat 1000 rakaat. Alus. Nah, hacenaning make alusan keneh urang ayeuna tolab ilmu tinimbang salat 1000 rakaat. Timbul eta pertanyaan ti Ibu Titin. Aya Ibu Titin di dieu. Ibu Lilis, Ibu Mimin, Ibu Kokom, Bu Iyam, Bu Nur, Bu Ai, Bu naon deui? Bu Iyam aya.
Cek Bu Iyam teh naha cenah urang teh abdolan kene tolab ilmu tinimbang salat 1000 rakaat. Mangkaning dina salat mah urang teh aya wuduna, aya rukuna, aya sujud. Nah gitu. Tapi naha geningan urang teh abdolan kene tolab ilmu. Diwaler ku si Ece, apalah arti urang ayeuna salat 1000 rakaat lamun misalkeun teu dibarengan sareng ilmu. Nah, ayeuna si Ece sok sanajan salat 1000 rakaat gederan, ari teu apal kana ilmu nama salat lagi bakal sia-sia leres Pak. Kan nyeri-nyeri sirah ibu. Ayeuna ibu puasa teu apal kana ilmu na maka kur haus jeung dahaga hungkul leres Bu. Ayeuna si Ece indit hajian, indit umrohan teu apal kana ilmu na maka kur kaolok-olok duit jeung waktu semata. Matakan beramal tanpa ilmu mardudatun latuk balu moal ditampi ku Gusti. Na'udzu. Dina kitab Zubad saurna kumaha? Fa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun latuk balu sing sahajal ma siap nyebut ma supaya sarap tunduhna pegat nyebunya. Siapa penyebut ma? Siapa? Keluarkan suara nasing bebas ya. So urang tes heula sing sahajal ma Gusti 10 urang anu pengker aya Ece mun rek maot atau eueuh soraan makagoknya sok kaluarkan sorana bebaskeun ulah dikakompit dina ti koro bisa jadi setruk sia sing sahaja ma anu teu nyebut ma balikna nicak tai soknya sakali deui sing sahaja ma ih heg make seni atuh belah ditu enekeun nya Pak emak terus doma gitu mah lalaki abang kena gede tanaga emak terus doma eta mah nya make seni sing indah si syahdu ibadat jeung ilmuna maka ibadahna meniraing kos embenya moal ditarima ku Gusti benar turuk tuk jes araya keneh ieu teh ditinggalian can ngageblek hideung acan beramal tanpa ilmu mardudatun latuk balu moal ditampi ku Gusti. Matakan alhamdulillah wa syukurillah ayeuna ibu dongkap kana ieu patempatan sejabade tolab ilmu maka yakin dosa urang sadayana dihampura ku Gusti. Margi dina kitab Tanbihul Ghafilin saurna kumaha pa di mana-mana aya riungan di mana-mana aya payang ngajian siga urang ayeuna kieu Allah Subhanahu wa taala ngutus ka malaikatna pikeun dongkap kana ieu tem erek naon eta malaikat datang kana ieu tempat teh eta malaikat dongkap kana ieu tempat erek nyabutan dosa-dosa anu aya dina awak ur ibu karasa geus dicabutan dosa ayeuna ibu Eti araya karasa keur dicabut dosa Bu Eti keur didudutan eta Pak Edi Pak Bu Eti teh keur dicabutan karasa teh Bu Eti teu dalamun karasa urang teh geus pingsan betul Bu kusabab gede kene dosa na tinimbang awakna lanjut ka manakeun eta dosa nu menang nyabutan teh nah di kilo gitu eta Bu malaikat nyabutan dosa orang mencari di bedolan di gembol di karungan dibawa ka ditu ka gunung kemana cenah gunung naon berarti di dia gunung naon Bu hah batu karut Pak dibawa ka batu karut barang nepi eta malaikat ka batu karut cek batu karut geus di mana maneh malaikat meni ringkid meni naon cenah Bu naon ari ringkid teh rarebo sagala dibau dijingjing lobah naon eta teh jero na teh dosa orang mencari di jero na teh aya dosa Bu Titin Bu Iyam Bu Nur Bu Eti kabeh araraya Mang Aceng aya di dieu belah mana eta Aceng Gusti ngaran Aceng aya di mana-mana Ece kamari di Bogor aya ayeuna di dieu aya di Bekasi aya oh ngaran Aceng teh di mana-mana aya
dosa Mang Aceng sekedar bahaya, dosa Bu RT, Pak RT, Pak RW kabeh araya. Ari cek gunung teh cenah rek kamanakeun eta malaikat meni dibabedol kitu. Ieu teh sim kuring teh aya niatan erek dibikeun ka dieu. Aduh hampura cenah cek gunung. Kaula moal narim kusabab di dieu geus loba dosa mah. Ih lanjut kamanakeun atuh cenah gunung, lamun misalkeun ieu dosa orang mencari ulah kamanehkeun mah ulah bingung malaikat bikeun wedah ka ditu ka laut. Kamana cenah Bu? Laut naon berarti di dieu? Hah? Laut kapalabuan ulah ce eta masuk ka bumi. Ka mana pokona mah ka laut. Ka Pangandaran pan aya Bu haji nya ka Pangandaran mah atuh naon atuh? Ka laut anu terdekat dari Bu. Ulah ka Sukabumi kon eta Bu malaikat ditolak ku gunung batu karut ayeuna lompat ka laut arek naon muang dosa orang mana Gusti ditanya eta geuningan laut teh ku laut teh malaikat geus ti mana maneh meni ripuh meni naon cenah Bu geus ti mana maneh malaikat meni ngesang meni naon cenah Bu cenah cek malaikat laut kumaha aing rek teu ngesang dihareup ge eueuh tisu-tisu acan aya tisu MC mana eueuhnya meni geus banjir malaikat ya karunya aya tiung neng maknya atuh dielap make tiung ece sagelis-gelis tidak teh naik lah kenanya hat puntennya panitia sim kuring masanes miwara ngan ngawartosan we kitu ngemutan ari barang kanapi eta malaikat kalau teh jalan cek laut teh naon eta teh geuningan dosa dibukakeun eta ku laut teh Gusti reuwaseun naon cenah Pak reuwaseun ternyata dibukakeun teh loba pisan dosa orang mance hatur nuhun ece nya mun teu dikitukeun mah moal meureunnya ti kaberes kitu moal ditingali tereuwaseun ternyata loba pisan dosa orang kampung Manceri tapi Bu tina lobana dosa orang Manceri teh geuningan lobaan keneh dosa pamajikan kanu jadi salaki widih eta si bapa langsung culak-culuk aya teh nya pamajikan aing di dieu ibu boga dosa teh ka salaki loba apa saeutik rek dibawa maut moal ih Gusti meni parede orang dia naon deui eta tisu deui wae meni jadi dua nya ocenya Gusti kamanakeun eta teh sugan teh kueh ti ditu mah sim kuring teh oh ieu mah nu gayana cenah urangnya aduh hatur nuhun ibunya masyaallah karek di mana bi aja ibu boga dosa ka salaki loba apa saeutik rek dibawa maut mah ih da parede sakali deui ibu boga dosa ka salaki rek dibawa maut mah ih berarti orang dia masuk minta hampura ka salaki na unggal poe tara ari minta hampurana iraha atuh Pak engke we geus lebaran berarti yakin orang Manceri mah kabeh maut na terek bulan Syawal beusabab lebaran dibeakeun dosana leres Pak Gusti naon cenah dosa nasik sepil dibukakeun geuningan ku laut teh loba pisan dosa orang Manceri teh naon cenah dosana ibu-ibu orang Manceri teh geuningan loba pisan nyaeta loba ibu-ibu orang Manceri mah anu osok molototan ka salakina ibu sok molotot ka salaki atuna osok namanya peureum ka salaki kitu ngol kaciri atuh kitu ibu sok aya nu nyentak ka salaki bapak-bapak sok disarentak tara osok paingan atuh baregamnya ibu naha make disentak salaki teh pika keheuleuh neng salaki aja mah geuningan sok bager wae aya nu bager wae salakina di dieu Gusti cakekeun malaikat eta teh leres kitu naon cenah Bu dosana Gusti nu agung teu aneh Bu zaman kiwari perilaku seorang istri kepada suami teh kumaha du leres kitu Bu salaki boga duit jeung salaki eueuh duit beda henteu beda tong boroning perilaku na ce ningali banget salaki ge beda ari salaki keur loba duit kumaha kacirina kasep cenah padangukeun naon deui Bu
marahmai hurung ditinggali ti kajauhan Gusti ari eta salaki saha ari pek salaki batur anu hurung mah ece ditetep ku ece Gusti kamu kok begitu bebaskeun ulah dikakampit dina ti bisa jadi setruk di wae memandangmu tak bosan-bosan ari salakina keur eueuh duit kumaha cirina salaki keur ngaringkuk teu salah teu naon ditoker kas ka ucing Pak pudang si teh bapana tingali salaki batur wayah kita geus usaha ngan dirinya mangalumuk ke kosa sehaneun piraku kudu diduruk mah nu ngaduruk salaki di dieu atuh dah harianeun nya banyak tapi sim kuring mah insyaallah bu yakin husnudon lah ka ibu-ibu orang dia mah masyaallah ditinggal dengan wajahna teh wajah salihah hungkul wajah nage wajah surga ya pinter ngabungahkeun hate salaki. Ibu kenapa cik orang yang menikah diibaratkan hayang pahala teh karingala karena saking ku hal yang paling sepele pun apabila kita tahu akan ilmunya akan menjadi nilai ibadah dan sesuatu kalau sudah menjadi nilai ibadah akan menghasilkan pahala asal orang apal karena ilmu. Nah al-ilmu qoblal qawli wal amal. Jadi orang teh kudu apal heula kana ilmuna sebelum beramal supaya amal yang kita lakukan itu tidak sia-sia. Teu pira ceuk ngabungahkeun hate salaki, hate saha cenah? Salaki saha? Salaki ece anu dekok teh ya. Udah nu rata nya. Dibungahkeun ku ece lumayan bu pahalana 40 tahun ibadah sunnah ku malaikat dicatet dipasikeun ka Ibu aya di dieu umurna 40 tahun aya. Full ibadah atau henteu eta teh henteu tapi ayeuna ece ngabungahkeun hate salaki nya bunyi beunang tah pahala 40 tahun sok sanajan ibadah sun ku malaikat dicatet dipasikeun ka urang maneng boro-boro cenah ibadah anu sunnah ibadah nu wajib oge masih kene sok di waktu naon ada di waktu-waktu teh di engke di akhir subuh rewa suka teu moal nyanyinya sok atuh bebaskeun siapkeun subuh duhur karepotan asar di jalanan maghrib kacapean isya atuh ira salatna ibu nu paling hoream salat naon sih isya jeung naon Pak jeung subuh jeung lohornya jeung asar jeung maghrib kabeh eta mah hoream loba gaya si Bapak hoream salat naon isya ari duhur henteu urang mah katingal ibu dina ibadah teu pati beuki lin bekah beuki siap dina ibadah teu pati ngaji api-ap sedekah pel ari hayang-hayang kasur eueuh ti girangna ibu hayang ka surga henteu osok hudang ti peuting salat tahajud ari nu tara eta rek naon hudang ti peuting teh rek kiih geus kiih naon atuh nangisang heula maknya beres kiih langsung sare deui paingan atuh bau kecoa orang di banyak Gusti nu agung urang mah Bu kana pahajud kita pagujud betul Bu tapi aina seorang istri yang solihah teu kudu ge tahajud teu kudu ge duha teu kudu ge naon geuningan geus naon lumayan pahalana 40 tahun ibadah sunnah ku malaikat dicatet dipasikeun ka luar biasa henteu neng ari kitu mah ibu ge kabitanya hayang ngabungahkeun hate salaki tapi kumaha carana apakah kudu dileketek anu ngaleketek salaki di dieu ece atuh dileketek mah jadi seuri leres gitu tidak semua orang yang seuri itu bahagia teu kabeh jalma anu seuri teh bung aya oge jalma nu seuri teh keur nutupan ka nyeri kadang di dieu pangtarikna seuri teh boboroholan boborogododan ternyata pangjerona ka nyerina betul Bu teu bisa ayeuna nyerian jalma anu seuri teh ku bungah teh ku seuri terus kumaha atuh neng cara ngabungahkeun hate salaki teh kumaha carana bungahkeun hate salaki ku dua perkara ku sabaraha cenah Bu hiji bungahkeun hate salaki ku akhlak urang secantik apapun kita sebagus apapun badan kita kalau misalkan kita tidak ada akhlak kepada suami nilainya 0 betul Bu
Kenapa Siti Khadijah istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam selalu diingat oleh Rasulullah? Karena Siti Khadijah itu merupakan istri yang luar biasa, keremah gelis, benghar, berakhlak. Terus naon ayeuna akhlak seorang istri kepada suami? Menurut versi istri Kanjeng Rasul, Bu, ayeuna orang kan karena namina teh memperingati Maulid Nabi-nya, selalu ada ajakan mari cenah kita teladani akhlak Rasul. Berarti otomatis orangnya kudu meneladani karena akhlakna istri Kanjeng. Nah atuh akhlak istri Kanjeng Rasul teh hiji, istri Kanjeng Rasul Madinah nalika dipanggil ku Kanjeng Rasul teh osok rengkuh. Naon cenah? Contoh, ya Humairah, labbaika ya Rasulullah. Rengku lain nyeri beuteng nya bak ieu teh nya reng. Di mana-mana ngalangkung payunan Kanjeng Rasul anjeunna mah geuningan osok moyongkod. Naon ari moyongkod teh? Naon? Pokona mah moyongkod dodongkoan sopan. Ari orang manceri ka salakina sok moyongkod tara. Gusti salakina keur nongton TV hareupeun imah bari ngagoler katincak beheungna. Cik atuh awas ulah di dinya ngan ngahalangan. Gusti hese berartinya neng hese cenapa sim kuring mah pamajikan biasana tara kitu kabayang lamun tiba-tiba kitu hareupeun salaki moyongkod tiba-tiba mana teuing cek salaki teh kunaon pamajikan aing. Oh, banyak ternyata akhlak yang sering kita abaikan, betul Bu? Ayeuna aya deui akhlak seorang istri kepada suami yang sering diabaikan. Sepele tapi sering diabai, kecil tapi sering diabai, cetek tapi sering diabai. Naon neng geuningan naon urang teh sok poho Bu, urang teh sok wani teuing hitut hareupeun salaki. Ibu sok hitut hareupeun salaki, ari bapak-bapak sok hitut hareupeun pamajikan. Gusti komo rumah tangga 10 tahun kaluhur atuh da ngomong teh lain ku bibir deui. Kunaon? Ibu ari pas anyaran kawin wani hitut hareupeun salaki. Terus ayeuna make jadi wani. Sabenerna nya nu salah teh bapak-bapak. Leres Bu? Kenapa? Karena pada dasarnya suami itu, laki-laki itu sebagai pemimpin. Leres Bu? Ari wanita diciptakan dari tulang rusuk yang bengkok. Pikeun ngalempengeun teh perlu dengan kelembutan. Ece hitut hareupeun salaki kuduna ku salaki teh ditegur. Leres Bu? Contoh ibu hitut hareupeun salaki cilegur, langsung tarik bolong atuh kasur oge saking ku tarikna. Ari cek si bapak kumaha lain kudu dicarekan langsung Pak, tegur. Apa itu teh bunda? Aya bunda di dieu. Ayah, papi, mami, baik itu neng baik. Da eta mah bentukannya urang kanu jadi salaki. Malahan dianjurkan urang ka salaki ka pasangan teh memanggil dengan panggilan yang indah, panggilan yang so sweet. Terus Bu, nyebut papi kanu hideung ge baik. Nyebut mami kanu sukuna jebrak bae ece da eta mah bentukannya balik deui ibu hitut hareupeun salaki cilegur cek salaki apa itu teh bunda, aduh punten ayah ini teh kentut bunda. Bunda dangukeun bager, apakah bunda tidak tahu di dalam kitab Uqud kenapa gitu bunda? Ayah bunda di dalam kitab Uqud bunda saurna kieu wala yasummu anfuhu minki illa thaibarihi wala yasummu sareng ulah ngambe naon anfuhu irungna salaki min kiti anjeun awewe illa thaibarihi kecuali ambe anu seung ambe anu had. Bunda sabenerna bau kelek bunda itu jangan tercium oleh ayah, bau syungut bunda itu jangan tercium oleh ayah. Kari-kari ieu hitut ditodongin ke ayah gak bagus eta teh bunda akhlak. Leres Bu? Tuh jadi sabenerna mah bau awak urang ge ulah kaambeg ku salaki. Ieu mah salaki asup ka kamar saleber bararau sirah, bararau sungut, bararau kelek, bararau cokor. Cek nyonya naon teh cek nyonya dira mah geuningan. Leres Bu? Gusti nu agung. Hese neng ibu mah geus nini dah klep lagi geus ruksal geus eueuh kuncian
teu dihayang-hayang ge bijil sorangan aya nu kitu aya. Terus kumaha atuh Neng cenah gitunya, atuh hiji deui Ibu cobaan bungahkeun hate salaki ku dangdanan. Ibu sok dangdan tara, oh sok lamun mereka muludannya, oh sok lamun mereka kondangan. Bu di Sukabumi teh yang ada di dieu mah nya, di Sukabumi teh ibu-ibu nate Gusti ari kaluar imah aralus baju nate, ari di jero imah mah marake daster sami, tapi ibu di ditu mah daster na nu saroe sami. Atuh berarti orang Sukabumi nyontok ti dieu nya. Ku abdi ditanya oce naha make baju teh mani bararutut kitu, teuing Neng beuki rangsak teh pigi geunaheun tiis. Buuk ririaban kos kasatrum, hebos bau jeng, leungeun bau-bau, salakina asup ka kamar ti kabalik deui. Yeuh di imah mah Gusti make cangcut ge nu karohok atuh, nu geus loba cetian. Boga BH hiji-hijina geus ruksak, geus pegat lainna diganti. Karena dicangredkeun make cantel betul geus ripuh kaayaan orang salaki asup kamar balik di Gusti Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Gusti ieu pamajikan aing atawa juri ieu dangukeun orang manceri ieu batur mah ieu ti peuting seungit teh make hand body atuh make parfum imader make autan atuh salakina diletak teh paeh cek karacunan. Gusti doa agung Bu dangdan hareupeun salaki. Karena pada kenyataannya Bu ada kenyataan yang menyakitkan. Ada kenyataan yang menyakitkan apa? Ternyata tidak ada satupun laki-laki di muka bumi ini yang menerima kita apa adanya, teu aya. Aku menerimamu apa adanya wahdul eta teh. Aku menyukai wanita yang natural wahdul eta teh. Leres Bu? Maka jeung wadul Neng salaki ece masih bertahan jeung ece wadul eta teh maksakeun. Leres Pak? Ibu tak percaya? Urang tanya ka bapak-bapak. Bapak-bapak raya teh semangat teh Pak? Kaluarkeun sorana, bebaskeun sorana, tarikeun sorana sing jujur supaya pamajikan teh introspeksi. Siapa? Sok aya. Coba bapak-bapak resep teh ningali pamajikan anu gelis. Dangukeun Bu resep. Resep teh ningali pamajikan anu glowing. Resepeun Bu. Resep teh ngambe pamajikan anu sengit. Dangukeun Bu. Cik di marodalan henteu. Gusti Agung. Henteu cenah. Matakan atau ari henteu ulah loba gaya. Hayang pamajikan seungit glowing ari tadi modalan mah tarimangkeun pamajikan siga bangbung masa eutik. Neng pamajikan ece mah cenah pamajikan bapak masih ga simet cenah beungeutna teh tarimahkeun ari tadi modalan mah leres Bu. Kusabab segala rupa ge kudu butuh di modal. Ayeuna ece rek treatment ka klinik butuh duit teu bisa make BPJS. Ojo aina datang ke RT, Pak RT abdi mah hayang cantik tah kakak sareng KTP bisa henteu? Dah henteu leres Bu. Cantik komonya dina rumah tangga perlu kita yang namanya dukungan antara suami dan istri. Duit perlu sih. Tapi da percuma kadang aya jalema teh anu beunghar salakina teh nya loba duitna. Tapi da geuningan koret ka pamajikanna teh. Betul gitu? Ya anu kitu. Ya maksudnya dangdan lah rapih lah gitu minimal gitu supaya bau kelek urang, bau sungut, bau sirah dan lain sebagainya ulah kaambeul ku salaki. Kamari simkuring ngaji di daerah Cirebon aya orang Cirebon di dieu. Abdi ngaji ka daerah Cirebon Bu, aya nu ngaWA beres acara teh. Assalamualaikum Neng. Iya Bu. Tadi saya dangdan depan suami, niatnya mau membahagiakan suami tapi kenapa suami saya malah takut. Dari ece dangdana kos kumaha cik fotokeun Gusti pasti fotokeun teh reuwas Pak dikirim nanti sekali lihat. Ibu punten sebelumnya ibu usianya berapa cek abdi. Saya 78 Neng. Wah eta ditinggali teh Bu buukna teh diriabkeun make bunga. Cek abdi teh Gusti ece geuningan atuh meureunnan alus teh baheula buuk diriabkeun make bunga alus teh baheul. Da ayeuna mah geus pinuh ku nu huisan di dieu. Geus botak tengahna oge.
baheula meureun eca alus make baju anu merecet teh daker langsing keneh ayeuna mah geus siganang ka di karungan aya nang ka di karungan geus babarahilan kari nyabut ke bedog blug gemurah ka handap ditingali teh bos si eca teh awakna teh hideung ari make bajuna beureum meni persis kos tangkil apal tangkil orang dia bajuna koneng hijau beureum dibukakeun hideungnya maksudnya rapi hareupeun salaki teh siap bu osok neng ibu ge dangdan hareupeun salaki mun salaki keur loba duit we meh awet eca kumaha dangdan mun keur loba salaki pipina ge diwedakan make wardah panona ge disedoan eueuh sedo make spidol hidung biwir nage dilipenan kelek nage disemprotan ngomong nage bari cacadelan anu cacadelan aya salakina keur loba duit bapana bade pipi bade kopi bapana bade cai bade nyai bapana bade tuang teh bade tumpak itu inungna eta budak nangahulang ece di inung jeung bapak aing reng tumpak naon motor teu boga mobil teu boga leres kitu bu hiji sedata geningan loba pisan dosana teh nya Gusti ditingalikeun deui ge geningan aya deui dosa pamajikan kanu jadi salaki naon cenah dosana geningan loba orang menceri mah ibu-ibuna teh anu osok ngahutang tara bebeja ka salakina ibu boga hutang henteu emprak ari pelakuna mah leres bu ibu boga hutang henteu bebeja ka salaki henteu ibu boga dosa boga hutang bu kamana pa lobana hutang na di dieu aya emo ka dieu aku loba nasabahna di dieu da bu mun ditanya hiji-hiji da moal ngaku leres bu sok aya cirina da naon cirina tingali we salakina lamun salakina begang tah cek si bapa bari ngudud hareupeun imahna awak aing begang lain kuloba begadang tapi mikiran hutang pamajikan minjem ka karena ya ece neng cenah abdi masuk minjem paket sok meri paket tara bebeja ka salaki eta kumaha hukumna nepikakeun ngechat ke amang paket teh amang paket tong waka ka imahnya aya keneh salaki aya nu kitu aya da sebenarnya mah bu perilaku seorang istri kepada suami teh kumaha suami leres lamun misalkan salah kita hitungan lamun misalkan salah kita ragurah gereh urang ge moal susulumputan tukangan salaki betul bu ieu mah datang paket hiji ka imah cecek salaki dipencrong Gusti ngan hayo he paket Gusti bu nyeri hate teh dikitukeun Bapak salaki menawan pamajikan mah jangankan ditajong jangankan ditampar jangankan dicekek dibentak oge kudu jadi salaki nyeri leres bu nyerap kana hate teh si ece dikitukeun ku salaki nyeri hate tutunjuk kanu jadi salaki tajam-tajam kata-katamu seram-seram perbuatanmu Allah nyeri hati cenah si ibu teh. Jadi sebenarnya malah di dalam rumah tangga orang teh perlu yang namanya dukungan kene. Jadi suami dan istri itu perlu yang namanya bekerja sama leres bu ulah waka nuntut hak lamun misalkan kewajiban orang can kalaksana atau napi can dilaksanakeun leres gitu. Ari cek laut teh geuningan loba pisan dosa orang menceri teh hampura malaikat kaula moal narim kusabab di dia geges loba dosa mah lanjut ka manakeun atuh cenah laut lamun misalkeun nya dosa orang menceri ulah dikamanehkeun mah ulah bingung malaikat bawa deui we ka ditu ka dusun menceri alah eta dosa titah dibawa di ka mana mangkaning Bu Eti Mang Aceng teh geus bersih tadi teh nya geus didudutan tina sakabeh dosa kadi-kadi dibawa deui ku malaikat ka dieu
Ari cak Gusti Allah teh ulah malaikat ku sabab pikeun jalma anu keur tolab ilmu mah ku kaula geus dihampura sakabeh dosana. Alhamdulillah. Ari cek malaikat teh Gusti lamun misalkeun ieu dosa orang menceri ulah dikamanehkeun mah ulah dikamanehkeun ulah dibagikeun deui ka orang menceri kudu kamanakeun Gusti. Ulah bingung malaikat atuh cekelan we ku anjeun naon cenah Bu cekelan we ku ari cek malaikat teh Gusti na teu ningali ieu dosa orang menceri teh loba kieu atuh dari cecekelan wae mah sim kuring ge cangkeul naon cenah Bu oh cangkeul. Ari cek Gusti teh kumaha wahai malaikat lamun misalkeun ieu dosa orang menceri geus dicekelan ku anjeun nangtung anjeun di ujung-ujung jalan nangtung anjeun di ujung-ujung gang nangtung anjeun di lawang panto lamun weh aya jalema anu balik ti heula samemeh doa tah bikeun dosana ka dinya erek weh ti heula anu tukang erek mah kabayang eta bikokom aya bikokom balik ti heula ditanya ku malaikat rek ka mana maneh kom rek balik Gusti sim kuring mati magrib ti jam 6:30 di dieu teh tah atuh mere dosa jeger kira-kira rugi henteu naha make rugi da urang mah jalema geus loba dosa leres Pak urang mah jalema anu loba dos keur ngaji ge sok loba hulanghul mikiran hut komo nu geunut sok beuki hit ayeuna ge keur ngaji sok beuki hilap hitut ya mudah-mudahan urang sadayana atuh kumpul ngadiung dina ieu patempatan teh janten kifarat dosa urang amin ya Allah ya Rabbal. Ibu lanjut Bu hayang sakedeung apalila sakedeung we atunya da percuma lila ge sok tar diaramalkeun leres kitu urang mah sok kakenaan ku panyakit barho naon cenah naon ari barho teh bubarapo aduh leuwih parah cingho naon ari cingho teh cicing keneh oge enggeus aduh leuwih parah tumhiho naon ari tumhiho abdi mah tuman hilap jeung matakan ngaji mah ulah lila nu penting singkat padat melekat ulah poho balikna urang mawa ilmu anuman Gusti sen nyebut berkat bieu euy kaciri eta bacang dahar leres kitu. Ibu Araya semangat teh Ibu apal teh abdi saha oh teh tadi teh nyaho nya ngaranna teh aya didinya fotona ngan ditingali teh fotona ge foto baheula eta mah foto keur umur 20 tahun tapi ditingali tina foto gelisana foto apa na aslina bohong teu percaya simkuring karek mudun tidinya anu harewasan teh aslina mah ciga bayawak ja cenah cek abdi teh kieu emangna ece alus sakitu ece ge ciga bool ucing ece Ibu terang teh abdi saha abdi teh Wasta Awit Fitriani saha cenah di mana abdi teh di Sukabumi. Sukabumina di mana? Di Sukaraja. Jadi lamun misalkan aja ulin ka daerah Sukabumi lah teu aneh aya bangunan panggedena teh rumah sakit Hermina cek saimah abdi kaluhur aja tanyakan di mananya Bumi Awit Fitriani aja teh bakal diantarkan ka hiji imah anu 3 tingkat mobil nage 8 halaman nage luas tah eta teh imahna mantan lurah cek saimah abdi maksudnya simkuring tebih-tebih ti naon namina ti Sukabumi dongkap ka dieu hiji seja ijabah undangan nu kadua seja ngiring takdim wa takrim anu katiluna seja silaturah fadilahna silaturahmi man sarahu ayub satalahu fi rizki aw yusa'alahu fi atharihi falyasil rahimahu maka sing saha jalma nu sok silaturahmi nu pertama ku Allah bakal diseueurekeun milik rezekina anu kaduana bakal dipanjangkeun yuswana matakan orang teh kudu daek silaturahmi supaya panjang umur loba dulur duit banget duit kabeh ieu mah ya. Ibu masih semangat Bu? Sebelum kita lanjut kepada pembahasan Maulid Nabi, sebelumnya kita keluarkan harta yang telah kita miliki, kita sisihkan untuk bersedekah di jalan Allah. Saur Gusti Allah kumaha? Anu kadua. Oh saurna teh henteu saurna teh teu janten atuh ari kitu mah urang lanjut heula siap Bu
tapi dasar teu acana ieu ge simkuring teu aya nya teu acan. Urang lanjut heula we ka pembahasan selanjutnya. Jadi urang sadayana kumpul ngariung dina ieu patempatan dalam rangka naon sih? Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi, berbicara tentang maulid pasti kaitannya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena tidak ada satupun manusia di muka bumi ini yang diperingati hari lahirnya. Urang sok ngadangu haul Syekh Abdul Qadir Al-Jailani eta diperingati hari wafatnya. Urang sok ngadangu haul Sultan Banten eta ge sami diperingati hari wafatnya. Ayeuna urang lamun misalkan indit ka Yaman aya maqam Nabiullah Hud alaihi salam eta ge diperingati hari wafatnya. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperingati hari lahirnya. Kenapa? Karena Rasulullah belum ge diciptakeun ka alam dunia namina tos masyhur, tos terkenal. Terus gitu Bu. Sehingga saur Kanjeng Rasul kuntu awwalan nabiyyina fil khalqi wa akhiruhum fil ba'si. Kaula teh hiji nabi anu mimiti diciptakeun ku Gusti Allah sareng anu pangakhirna dibangkitkeun ku Gusti. Terus naha urang ayeuna kudu muludan nepi kakeun diperingati unggal tahun ngabeakeun biaya berjuta-juta, puluhan juta, bahkan ratusan jut. Nepi kakeun orang dia ge geuningan ali iuran. Ibu iuran teu sabaraha? Teu iuran, tapi sok aya nu masihan aya. Aya teh nu masihan sok aya tapi nya walaupun teu iurat tapi sok aya anu nyumbang mah nyebunya tah eta teh mudah-mudahan ku Allah sig digentos ku berlipat-lipat ganda kusabab dina Al-Qur'an saurna bismillahirrahmanirrahim matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli tumbulatin mi'atu habbah. Lamun misalkan orang ngaluarkeun harta orang Bu hiji kebaikan maka ku Allah akan dibalas dengan 700 kebaik. Contoh ibu keur acara ieu teh boga hiji cau maka tina hiji cau bakal dibalas ku Allah ku 700. Hah? Manya 700 cau? Rek dagang sale aja di ditu. Berarti teu fokus ya. Ku 700 kebaikan. Sakali deui ah. Ibu keur muludan teh boga aqua sabotol. Maka tina hiji aqua ku Allah bakal dibales ku 700 kebaikan. Ulah 700 aqua rek naon muka depot di ditu. Nah cenah urang make kudu muludan hiji urang teh ningalikeun cinta urang ka Kanjeng Rasul. Kadua urang teh ngarepkeun supaya urang teh diangkat janten umat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu katiluna mudah-mudahane urang teh sing kabagian syafaatul ummati Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi. Ibu cinta ka Kanjeng Nabi naon buktina? Maca sholawat. Anu paling sederhana ayeuna ece daek cicing di dia, betul Bu? Karena pada dasarnya urang sadayana moal daek calik dina ieu tempat lamun misal teu ngabogaan cinta, betul? Urang sadayana moal daek ririungan haharedangan nahan cangkel nahan hayang kiih nahan hayang balik dedeketan jeung batur pasasedek jeung batur komo nu gigireun bau awak madalieur. Tapi ibu rela bertahan tah mudah-mudahan we atuh eta teh naon ngajantenkeun wasilah perjuangan urang sing diangkat janten umat Rasulullah sallallahu alaihi. Ibu cinta ka Kanjeng Rasul, cinta ka Kanjeng Rasul, cinta neng urang wajib cinta ka Kanjeng Rasul. Tapi ibu ngomongkeun soal cinta, ari ibu pernah teu sih merasakan yang namanya cinta? Pernah teu? Hah? Pernah. Bapak pernah Pak? Raya bapak-bapak raya pernah tuh ibu merasakan cinta? Apakah cinta itu masih ada? Bohong. Geus karolot kieu ditanya cinta moal ge ai. Nu aya ge rasanya. Ari ibu cinta jeung nyaah ka salaki. Nyaah, cinta keneh teh. Betul dah cinta mah moal lila leres Bu. Paling lila ge 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun ngaranna cinta mah. Cinta itu mualil. Cinta itu mualil, cinta itu but. Teu paduli cicing di saung butut nu penting cin.
teu paduli dahar jeung uyah hungkul ge nu penting cin keur bobogohan panggilan ge ayah bun ayah di dia bunda ayah keur bobogohan ayah gak papalah bunda mah balangsak juga yang penting cin Gusti nu agung aya nu kitu ayah daek balangsak juga cenah geuningan yang bener cenah bunda bener ayah cek si bunda seberat apapun beban derita hidup bersamamu ku kan terima cek saha cek si Ece dangarana penuh dengan cinta mah terasa indah betul Bu teu paduli dahar jeung uyah ge da indah leres kitu Bu si Ece ngagoreng ikan asin ibu apal ikan asin di dia naon atunya japuh Ece apal japuh sepat apal sepat digoreng ku si Ece penuh dengan cinta mah indah biar aku makan hanya sehari sekali daek teu ayeuna Bu sakitu ngadahar baso ge di sanguan namanya biar aku tidur berkasur kain jerami aya nu kitu daek teu ayeuna oh merang atuh neng biar aku harus berteduh di pinggir kali daek teu Ece loba reungit nih asal engkau kan selalu menemani cek nini pret can apal kumarasana beas-beak can apal sedihna dina aplikasi TikTok dina keranjang meni pinuh ari dibayar henteu leres Bu sedih teu sedih neng oh ibu geus 10 tahun kawin hirup balangsa kasih bapak-bapana teu karasa ieu teh awak teh asa ngagibrig aya angin tiris lain naon atuh geus teu karasa ibu teh geus teu dahar 12 poe Allah atuh kumaha aya sangu teu Pak tidak cek si bapak teh aku tidak punya sangu bunda aku hanya punya cinta dan tak punya apa-apa oh leres gitu cinta moal wareg cek si ibu kumaha cek si ibu pulangkan saja aku pada Gusti ari geus kitu mah hayang dipulang matakan menikah teh harus dengan ilmunya muja insyaallah menikah dengan ilmu mah dibere sababaraha ge ku salaki bakal narima dibere 2 juta sapoyeun ku taraki ditarima leres Bu ibuna 200.000 kudu seep samenit siap bapana leres Bu cinta ibu cinta banyak ka salaki beda teu Bu ari cinta jeung nyaah beda teu ibu araya cik beda nu ngaranna cinta mah Bu di mana-mana ditingali teh matak ngageter di mana-mana ditingali matak ngageter ibu baheula ningali jalma nu dipika cinta ti kajauhan geus ngageter kana hate ari enak ngageter kan ningali si bapak Gusti osok cenah muncan dahar 3 poe eta meureun ngageter cinta tapi naon yah nu ngaranna cinta mah di mana-mana dicabak matak nyetrum baheula Ece memotoran jeung kabogoh kacabak kana tonggong atuh da nyetrum ari enak nyetrum keneh nyabak si bapak ari si bapak nyetrum keneh nyabak pamajikan nyetrum cenah tah ngawadul atuh bisaannya Gusti Bu nu tadi kenapa orang yang menikah diibaratkan hayang pahala karingala ternyata nyabak salaki ge jadi ibadah mun apal kana ilmuna mah leres Bu ibu sok nyabak salaki tara anu tara kunaon pasea Ece nyabak salaki jadi ibadah nyabak naon aneh naon atunya ngusapan oh ngusapan atuh ibu ari salaki Ece boga sirah boga ning atuh da teh sirah ge sirahan mah kunaon dina sirah aya naon aya huis ning tenang Bu huis oge sarua eta teh buuk leres kitu nah dari 1 lembar buuk yang Ece cabak dari hulu suami Allah eta bisa ngagugurkeun kana 10 dosa urang luar biasa henteu hiji naon ngaranna teh hiji buuk matak ngagugurkeun kana 10 dosa atuh komo mun gondrong cek Ece teh arek digelang ti kacoplok jeung huluna heug bae salaki teu ieu mah nya salakina usapan salaki teh hiji buuk matak ngagugurkeun kana 10 dosa komo mun gondrong
Neng kumaha mun salaki ece mah botak anu botak salakina di dieu Gusti ulah bingung Bu sim kuring pernah dipikasieun Bu pertanyaan itu catat sieun euy keur ngabahas itu sok sieun ibu-ibu anu naranya kumaha mun salakina botaknya euy tapi sim kuring mah moal eleh ku jamaah cek abdi kieu Bu salakina botaknya mohon ari salaki ece boga sirah sabariji 2 lamun sirah anu luhur botak pindah ka mana gampangnya simple tuh simple neng simple pandina nalika pindah maka hanap menang deui pahala naon pahalana hah ngabungahkeun hate salaki naon pahalana 40 tahun paraho deui na cingho berarti di dieu mah cicing keneh oge enggeus ngabungahkeun hate salaki sabaraha cenah pahalana tadi 40 tahun ibadah sun ku malaikat dicatat dipasikeun ka kari-kari dicabak tas sirahna teh si bapak teh etas dosa oge gugur matakan ulah aneh wanita yang solihah itu tidak pakai skincare tidak pakai make up oge wajahna teh pika betaheun ditingali terus Bu cinta jeung nyaah beda neng ari ece nyaah teh henteu nya ka salaki rasa-rasa we ku ece tetep beungeut nanti peuting salaki ece boga beungeut Bu boga neng dekok-dekok oge salaki ece eta teh sok sanajan ciga carang kabutut ke salaki ece eta teh tetep beungeutna saputing dipeuting pikeun istri anu ningali wajah salaki dengan penuh kasih sayang dengan penuh naon cenah kasih sayang ece teh nyaah ningali salaki teh maka salila tetepan ece kana jadi salaki salila eta oge dosa ece digugurkeun ku Gusti contoh ibu ningali wajah salaki dengan penuh kasih sayang ditetep Gusti karunya teuing salaki teh muruluk dosa ece ningali salaki dengan penuh kasih sayang na samanit maka dosa ece oge gugur lamun misalkan ece ningali salaki dengan penuh kasih sayang na sajam berarti dosana oge gugur kabitah henteu tetep matakan banget salaki teh penting Gusti bapana ari teh sahanya euy salaki saha ripek salaki batur ece teh paingan teu wauh ceuk ece teh balik deui ceuk tetep Gusti saha eta teh bapana baheula mah bapana teh asa kasep pos Arjuna ari ayeuna Gusti geus dekok anu cenanya bapana baheula mah bapana teh asa gagah ari ayeuna Gusti geus make iteuknya paena mah bapana baheula mah bapana teh asa seungit ari ayeuna dangukeun Pak bapak-bapak teh bau naon Bu bau bako bau udud bau neraka wah segala rupa dangukeun Pak nu di luhur bapak-bapak teh bau matakan ti peuting teh Pak make parfum siapa ieu mader make geliga atuh nyereng kada panon teh perih ya dangukeun Pak salaki batur mah nya ti peuting teh memeh sarenya make kimono gaya mandi heula disemprot buukna oge ari orang dia nyenawan atuh mencetan bitis we bari make GPU dari puh geus ti kebon laras geus eueuh so sweet na kaayaan salaki pantar kitu ke ece dipiceun teh naha nyaah mun teu nyaah mah da geus dipalidkeun ka wahangan laras Bu nyaah berarti si ece dikitukeun Pak asa cantiknya punya asa sampurna keneh we urang ge salaki we anu geus ripuh mararasaan teh padahal sarua urang oge ku si bapak teteh banget si ibu tipe-ting inungna baheula mah inungna teh asa geulis ari ayeuna geus loba kokoloteun ayeuna mah inungna baheula mah inungna teh asa kararenceng ari ayeuna peot inungna baheula mah inungna teh asa mulus ari ayeuna geus pinuh kusing aya nu sing kayoan di dieu si bapa mah teu apaleun naon sing kayo ti peuting teh mending ngaharewas inungna geuningan alus eta mah lejing teh borelang lain lejing borelang eta teh naon alus geuningan eta mah lejing teh tarotol lain lejing tarotol eta teh naon Gusti urut borok jeung budug
Sium kuring nyebutkeun borok jeung budug sok nyeri hate. Baheula keur santri sok di naon sok diledekan. Santri budug cek abdi teh meni nyeri hate. Sabab sium kuring teu bisa kieu beuleungeun teh. Kieu we da loba cenangan. Kenaeknya santri budug-budug oge nu penting barorok salian barokah. Manya ibudug barokah euceuk geuleuh eta panyakit. Tahadus bini mah sium kuring ge budug ti pasantren ayeuna bisa ceramah ka ditu ka dieu pendak sareng ibu-ibu tahadus bini mah eta teh ladang budug heul matakan ulah aneh lamun misalkeun ayeuna aya santri budug kiaina oge bu bungah kiaina teh budug cenah kiai budug euceuk. Cinta kepada manusia itu bisa berubah kapan saja, betul bu? Tapi cinta kita kepada Rasulullah SAW harus abadi sepanjang masa. Nah, neng urang kudu cinta ka Kanjeng Rasul. Jawabanana urang wajib cinta ka Kanjeng Rasul. Nah, kusabab Kanjeng Rasul anu ngagaduhan sahibul maqamil mahmud. Naon cenah? Sahibul maqamil naon ari sahibul maqamil mahmud teh tempat anu terpuji, makna terpuji, makna mahmud. Mahmuda bukan bu mahmud didinya nyaeta ae asy-syafa'ah nyaeta syafa'atul udma engkin urang di poe kieu kusabab urang sadayana teh bakal ibu bade maot iraha teuing ibu ti heula abdi paneurihnya atawa abdi paneurih ibu ti heula pokona mah maot mah bakal terjang orang kaya mati orang miskin raja-raja rakyat biasa ibu Titin ibu Ais ibu Eti ibu Imas mati ari nu gelis maot komo nu goreng mah pangheulana sigana teh nya ari sugante nu beunghar mah moal maot nyebunya sugante nu beunghar mah bisa kitu nyogok malaikat ternyata henteu kusabab urang teh makhluk ari makhluk maka kenaan ku ruksak anu asalna teu aya bakal teu aya deui leres kitu bu urang teh bakal digiring ka padang mahsyar anu panas luar biasa ibu apal padang mahsyar naon teuing urang sok dahar di dinya eta mah nasi padang neng naon atuh padang mahsyar ari ngaran mahsyar eta palataran anu rata panasna waktu harita panon poe tujuh nyata panon poena oge 7 bu kamari urang Agustusan milu upacara pingsan atuh panon poe hiji teuing di mana saking ku panas murag dong ieu teh ecek kunaon cenah ieu nya geus teu betaheun mik oge ka mana aja karek di mana ieu teh urang teh bakal maot bu kamari urang Agustusan pingsan panon poena hiji teuing di mana ngomong kemat 7 panon poena ge nya eueuh nu bisa nulungan iwal amal keur di dunia urang amal teu boga budak soleh teu boga ngan kur bisa ngarepkeun syafaatul udmati Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi matakan kacida rugina jalma anu teu kabagian syafaati Kanjeng tong boroning kabagian syafaatna ningali ka Kanjeng Rasul ge teu bisa aya kitu ning jalma nu teu bisa ningali ka Kanjeng Rasul aya bu saur Kanjeng Rasul kumaha wailun naon cenah wailun cilaka man jalma lam yaroni anu teu bisa ningali ka kami fi yaumal qiyamati dina poe kiamah saha eta teh Rasulullah nya eta teh jalma anu di mana disebatkeun jenengan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna tara maca sholawat. Jadi ngabetem pas Kanjeng Rasul disebat teh henteu nyebutkeun sallallahu alaihi wasallam. Al-bakhilu man dzukirtu 'indahu falam yusolli alayya. Jadi jalma anu pangkoret-koretna lain jalma anu loba hartana bari tar disodakohkeun, tapi jalma anu pangkoret-koretna nyaeta jalma anu di mana disebatkeun jenengan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna tara maca sholawat.
Begitu Nabil berkah bulan Maulid, berkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita bersyair dan bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi sebelumnya saya memohon izin ya kepada para panitia dan pembawa acara simkuring dongkap karena ia tempat kemanapun saya berada pasti saya bawa kalender. Ini ada kalender 2026. Nah haneng lila keneh geges dibawa kalenderna betul kusabab simkuring aina awalan datang ka dieu. Jadi simkuring sangkantenan we da ibu teh Irahadi meureun pedak sareng abdi teh leres gitu. Irahadi pendak sareng abdi teh. Naon bedana kalender ibu jeung nu abdi? Ari nu abdi mah ieu luar biasanya, ari nu euceum mah kan ti toko emasnya lobana. Bener teh? Teuing saha ning teu wauh fotona teh tah ari ieu mah kieu jeng-jreng cantik tidak? Cantik da dieditnya. Di handan di luhurna teh aya sholawat sipa yang bisa ibu baca kapan saja dan di bawah ada sosial media abdi anu real. Anu naon cenah? Real nyebutnya gitu, real anu asli anu nyaan aya di dia. Jadi ulah nyanyahuanan ece teh nulis we awit Fitriani dina YouTube bright geuneuh lain abdi eta masalah. Kenapa simkuring jadi promosi? Kusabab banyak sekali oknum yang mengatasnamakan manajemen awit Fitriani padahal bukan. Nah supados henteu salah sambung ka ditu ka dieu kusabab izin simkuring mah nya lamun misalkan di kitu-kitu teh cenah bajar teh simkuring mah nya ceuk ka majaleng ka dihargakeun 8 juta. Mahal tuh mahal cak abdi teh abdi mah tara di manajemen dah abdi mah da ka Majalengka malin 8 juta 10 juta cak abdi gitu tapi si kitu mangga kenang-kenangan sebagai ciri abdi kantos ka dieu anu tarik sorana anu calawakna gede melina tong hiji tilu hiji di dapur hiji di ruang tamu hiji di kamar sabaraha neng mangga hargana mung 10.000 nah teu 5.000 ieu mah da kertasna oge sae moal ruksak pamit di duruk mah. Hayu orang sambil bersyair bersama nyabunya mangga sok nyuhunkeun hiji atanapi dua pangintennya ka panitia anu tiasa ngabantos supaya langkung singkat supados teu ngiteuing. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi kalamun qadimun la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin tiasa mangga kalamun qadimun la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin bihi ashtafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun liqalbi
Allahumma sholli wa sallim wa barik. Insyaallah salawat urang sadayana dugi ka junjunan urang sadayana anu mudah-mudahan sing ngajantenkeun wasilah urang diangkeun janten umat Kanjeng Rasul, urang sing kabagian syafaatul ummati Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi. Ibu cekap pangintennya sok sanajan sakadap atau nabi sok sanajan lah seueur kakiranganana, mudah-mudahan sing janten sing tiasa ngajantenkeun amal dina kahirupan sapopoe oge mudah-mudahan urang sadayana sing tiasa ngamalkeunana, mudah-mudahan sing manfaatna khususna kangge abdi umumna kangge ibu-ibu hadirin hadirat sadayana. Mung sakitu anu tiasa kapihatur hapunten tina kalalepatan usikum wa nafsi bi taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.